Rem tembak. Tah, lem tembak pasti meser deui ya tanya. Repilna. Lem lilina mah teu mun lem tembakna nu janten aset. Nuhun. Terus Tos pengen da remote control, kolipon, trek lebetkeun sadinya kan sakediknya. Eta obengna dihapus berarti. Obeng Bahan mentah. Bahan mentah teh obeng nu dilebetkeun. Berarti nu masuk bahan mentah anu baling-baling. kajual. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Hatur nuhun kasumpinganana ka Pak Kabid, ka Ibu panonton di YouTube channel Bu Kokong sareng stafna. Langsung wae dikalikan dinu materi dinten ayeuna perkawis manajemen keuangan. Naon teh manajemen keuangan teh manawi aya nu tos terak? Sambil diawas deui. Oh itu abdi, iya abdi kan jadi raja. Manajemen keuangan itu meliputi pertama perencanaan, kedua pengelolaan, ketiga penyimpanan, hingga mengendalikan dana serta aset perusahaan. Maksud di perencanaan di dieu sagala sesuatuna kedah direncanakeun. Sapertos ayeuna ieu anu dipayun, ieu salah sawios bahan-bahan kangge ngadamel pesawat aeromodeling. Upami teu direncanakeun setiasa langsung berjalan. Mangki di dia kan kedah digali heula pangosna sabaraha, teras aya henteu budgetna kadinya gali ieu. Tah eta kedah dirinci ti awal, nya teh direncanakeun sagala rutina. Teras kaduana pengelolaan, kedah dikelola heula. Disusun kanu buku administrasi. Mungkin ku abdi dugikeun sadayana perkawis administrasi naon wae nu kedah aya di kelompok ieu. Teras penyimpanan. Maksud penyimpanan di dieu sagala rupi uang masuk atau nepi uang keluar kedah diarsipkan atau nepi dicatat di buku kas. Hingga mengendalikan dana serta aset perusahaan. Maksud mengendalikan dana di dieu panggilkeun anu sakadana teh kedah digaleuh entong digaleuh. Mari kan ngendap lami mah percumanya aja tetap berputar iya nah. Tapi upami memang peryogi obeng dan memang kangge mempercepat digaleuh obengna. Peryogi gergaji ieu alhamdulillah pami kaanggo gitu kan, karena ini namanya menjadi aset yang lama ya. Kalau yang ini habis pakai setelah dibuat itu kan langsung dijual, udah nggak ada lagi. Tapi kalau ini masih bisa. Oh ini lama jangkanya loh, kira-kira kalau beli obeng ini jangka waktunya kalau rusak berapa lama? 3 tahun. Oh 3 tahun berarti harus disimpan selama 3 tahun itu. Kira-kira disusutkannya berapa? Harga ini contoh harganya berapa di sini? 20.000. Dipresentasikan selama 3 tahun gitu ya. Berapa persen setiap bulannya tuh disimpan uang ini tuh. Jangan digunakan. Kayak ini juga gergaji. Ada waktunya ya, kadang si apa namanya ini Mata gergajinya kan nggak setiap nggak setahun gitu kan, kadang suka ini ya harus disimpan. Ketika ada lebihnya dari penjualan itu harus disimpan. Itu namanya mengendalikan dana serta aset perusahaan. Aset perusahaan teh panginten engke dipasihan alatnya nginten mingon sauna Pak Kabid sumping nuhun insyaallah panginten ditampi ku ketua kelompok kalangsan sauna ieu teh bade dilebetkeunna kadu kelompok kompetan. Kelompok ieu teh aya pengurus kelompok pariwisata nginten teh ka Bumdes sauna teh rada ribet kitu kamari ngadugikeun ka Bu Kokong pada dirapatkeun ka Bumdes, tapi masih aya permasalahan panginten di Bumdesnya bias di kelompok ieu geus heula di kelompok anu ayeuna dibentuk kan. Ya ge kapayuna mah panginten pami Bumdesna atas laras-laras mah nya biasa di ieu kan Bumdes. Ieu janten aset perusahaan alat anu mungkin disanggakeun ka kelompok ieu teh nya. Pengelolaan keuangan harus dihandle dengan perencanaan yang matang agar tidak menimbulkan masalah di kemudian hari yang dapat merugikan perusahaan. Janten upami sagala rupina atas disusun direncanakan insya Allah
moal gagal nya sapertos anu atas dilaksanakan panginten pribadi nyalira alhamdulillah atas tiasa ngicar seperti kamari di heula bade ka mana bade ngajajapkeun barang gitu nya ternyata salah itu memang pekerjaannya beliau di situ kita kasih izin nggak bisa hadir. Terus untuk selanjutnya tujuan manajemen keuangan tadi atas dibahas di sakedik tapi di sakedik kuantiti penting kahiji menjaga arus kas perusahaan, anu kaduana memaksimalkan keuangan perusahaan, anu katiluna mempersiapkan struktur modal, anu kaopatna mengoptimalkan kelangsungan perusahaan. Tah dia di HP di WA-nya arus kas adalah keluar masuknya uang kas dalam perusahaan yang harus dipantau agar tidak terjadi pengeluaran yang tidak diinginkan. Tadi dibudikan namanya. Jika arus kas dalam perusahaan tidak terkendali, maka bisa menyebabkan kerugian. Biasanya uang kas digunakan untuk menggaji karyawan. Kada hilap upamina gaduh karyawan, kada disisihkeun kangge karyawan. Terus membeli bahan baku, ieu pangintennya. Atau keperluan logistik dan pengeluaran lainnya. Sapertos listrik eta ge kada diemutan. Kamari abdi ngobrol sareng kawan ari istrina teh gaji henteu dipastikan ieu nawe naon teh langkungna tah. Mungkin mah kapayuna panginten kedah dibagi dua. Upami ieu masih aya terus ngagaleh deui kumaha? Mubazir laras. Terus upami ngagaleh ieu disimpenna di gudang kahujanan kumaha kahujanan nya sih kotor ada kerugian ya janten mana anu memang kuat lami mana anu iya berarti yang didahulukan yang kuat lama. Kalau ini bisa dinantikan gitu ya, ketika memang ada pesanan bisa beli. Kalau ini atau gini, kalau disimpan di tempat yang memang aman terus kira-kira nggak akan kehujanan atau nggak akan ke ganggu anak-anak, insya Allah aman gitu ya. Nah, itu maksud di sini menguntungkan atau merugikan. Terus ketika anggaran dana perusahaan sudah sesuai atau tepat, maka efisiensi pada dana perusahaan akan terus mengalami peningkatan. Jangan lupa mitos laras-laras, setiap uang yang masuk atau lebih setiap uang yang keluar itu dicatat dengan tertib, insya Allah akan terlihat laba ruginya. Ketika rugi kau pada diteraskan mah upami tidak tepat artinya. Ketika anggaran dana perusahaan sudah sesuai atau tepat, maka efisiensi pada dana perusahaan akan terus mengalami peningkatan. Maksudnya tadi kumaha? Jadi ada untuk uang masuk, terus dibelanjakan untuk bahan baku. Kan bio. Teu wesnya eta teh ukuran sameter nya. Mesin opat tok. Laras, tapi upami dinu icalana bala-bala nya. Seperti naon? Bahan-bahan berbentuk Kol, kaca di kumaha. Kas naon deui? artos, Mortal. wortel, tarigu, Wortel. bahan baku Nah, betah kanu bahan baku. baku. Upami ieu ieu bahan naon nya? Halo. Kasar, sok nganu aja kan. Ieu mah bahanna tos jantennya. Tos janten orang lain yang produksi udah jadi ini mah. Udah ada. Tapi kangen nama pesawat tos janten pesawat acan. Acan. Bahan Ini lo mentah betul jadi naon naon? paling polipon. Bahan baku, bahan mentah. Ya, bahan mentah belum jadi apa
apa belum jadi pesawat. Tapi aya anu ieu ke kapal mah kan mah di kumaha ieu mah. Terus pas tinggal nganggonya ieu mah. Ieu teh langsung tinggal nganggo. Dia sami aya nu ngalakitna tinggal nganggo. Ya pas 55 orang ngalajo. Nah, hewan tuh. Bahan mentah perlengkapan jumlah pembelian sabaraha hiji, harga belinya berapa, biaya masa biaya teh, biaya transport kurang ngagalina teh sabaraha tah teh di emutan sebagai kamarinya tapi ngagali ya keseluruhan Jumlah pembelian 1